Waqala Allahu ta'ala fil kitabil mubin wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Puji sinareng syukur tetep kagungan Allah subhanahu wa ta'ala. Oge salawat sareng salam anu parantos dilimpahkeun yakni ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oge ka para kulawargana, ka para sahabatna, ka para tabi'ina, ka ulama salaf sareng halaf ajmaina yakni sampai ka urang sadayana. Anu sami turut tumutkeun ajaran mentena kalawan sabenar-benerna. Alhamdulillah pribados ngalaksanakeun kana pangangkin Rasulul Maqasid anu acara pernikahan putrana. Turut restu ka putrana dua mempelai anu parantos di halalkeun tina haram kana halal melalui akad nikah disaksi ku ibu ramana oge keluarga oge ka aparat pemerintahanana agama dari gamana. Ngahaturkeun nuhun ka pengatur acara anu sangat ku pribadi dihormati oge ka para tokoh alim ulama ieu daerah oge ka Ibu Kapolda Bapak Kapolda anu sami ku pribadi dihormati. Alhamdulillah parantos rengse diakadan putrana Bapak Adam iraha itu ge. Tadi siang apakah dia apakah dua? Beri kadang-kadang agama dari agama gitu kan dua-dua nananya. Alhamdulillah. Pamugi ieu dua mempelai teh sing sakinah mawadah warahmah. Tapi sakinah mawadah warahmah tengah mah enteng nyarioskeun tapi nu ngalaksanakeun nonton anyar nu geus sarebeul ge. Rudat. Terus rudat. Alhamdulillah ketemu keluarga Anissa sareng keluarga Imron. Kedua mempelai insyaallah sebagai insan sunnah daripada Nabi jodohan di alam malakutna kene diajalina geus diajalina ijodohna kan gitu. Non ajali teh kabisa Gusti Allah Solihun qadimun tina tanjil qadim kana tanjil hadis bukti kan gitu. Jodohna moal ka mana istilahna sami-sami orang dieu eta sanes apa pemegetna orang dieu anu jadi bojana orang dieu caket kecamatan tuh kan jodoh begitu. Abdi mah ke pungur jodoh terada amang di timur ke barat jodoh mah gitu padahal di timur ge loba bikangnya si orang Pandeglang terus di barat jodohna ajali. Alhamdulillah enak geus gaduh putu 5 itu kan gitu jodohna hasil daripada murnya hoyong gaduh bojo teh anu mana nyata sakinah mawadah warahmah bahasa batin mah nya bahkan merenang hayang rukun di dunia sampai bisa keren bisa tuh beda sirah sok bahasa beda sirah nya kadang-kadang isi ke timur carogena ke barat kadang-kadang. Jadi sakinah mawadah teh harus dipelajari dengan ilmiah keagamaan di orang mayoritas agama Islam naon selamat ibu. Jadi Islam teh selamat ada yang selamat seperti kumaha bahkan di negara orang mah di bawah naungan hukum agama oge dari
amun ngagugu urang kan patokan hukum agama dari agama insyaallah beruntung di akhirat di dunia ge bakal itu bakal selamat kan kitunya nganeureun urang teh tadi anu sami turut tumut kana ajar mantana kalau sabar maksudnya kesaha ka Kangjeng Nabi mu bahkan kajuna semoga kita mendapatkan syafaatul ujma di yaumil mana tuh kira bakal menang syafaat teh. Nah aku Kangjeng Nabi ke di yaumul akhir bakal dijahitan tina jahanam maka kumaha ieu. Dan pada kong mamoal da jigah nama anu turut tumut ka Kangjeng Nabi meureunna gitu. Insyaallah engkang akhirat di dunya oge bakal selamat turut maka kagem disebutna cara Nabi. Itu cara Nabi. Nona cara Nabi teh segala halna dibolehkeun ku agama teh aturan teh nyata agamanya dari agama kade kana nyandung Kangjeng Nabi nyandung bojona seueur ari bapak-bapak seueur bojona mungkin orang bukanya Iqra bismi rabbikal ladzi khalaqal insana min jadi seorang insan jadi dikatakan seorang bukan kambing bukan insan kan bu manu jadi lain berarti ia nyeritakan orang ngungkul kasebutna seluruh manusia insan orang ceritakan dia bab insan maka ulama kada nartepkeun kada kana kuduna ngaji ilmu tarekat non tarekat teh perjalanan teh ieu meureun bisa ngajero teh perjalanan jadi ngahijina rumah tangga mangka keturunan sehingga du keturunan anu soleh oge solehan begitu jadi sehingga du turunan anu sae anu taat kana aturan agama dari agama oge ka ibu rama begitu sehingga du turunan anu sae sing berkah dunia oge akhirat jadi boga harta ge sing jadi dunia akhirat berbojo oge sing dugi ka yauma bakal yauma lahir itu bakal sanangian geuningasan dina keterangan mana Quran atosnya yauma akhir bisa diceritakeun itu gidanya ibu acan kabe akhir dasan pak dasan terang poe akhir poe awal Ahad poe akhir Sabtu bu tuh nu itu ngomong poe nu ieu ge ditu paham itu hartos saya nama Ahad teh misalnya hiji bahasa Arabnya poe Ahad akhir Sabtu cair jadi ya urang nyaritakeun toriko insaniyah perjalanan manusia asbabul manusia maka para alim ulama masyrik maghrib kadang datepkeun kudu nak nganyahokeun toriko qadiriyah naksabaniyah oge toriko sa sok mungkin tah ieu toriko lah masuk kali kira ada ieu di mayoritas Islam disebut ya jadi kadah di kanyahokeun toriko satariyah qadiriyah naksaban nah, jadi kadah ngamal ilmu toriko malaya urang itu ieu teh jadi asbabun nuju urang teh karena saha behdina karena abi umi kadituna Adam bahkan Siti Hawa teh kumaha ceritana Siti Hawa bejana Siti Hawa teh lungsur atawa tina salira Nabi Adam tina tulang rusuk parikensa Nabi nah murah kan tulang igana diterangkan murah ente
tulang igal. Jadi ibu-ibu teh, para ibu-ibu Siti Hawa dina tulangna Nabi, hari ibu-ibu gaduh tulang teh. Nabi Adam gaduh. Nanti orang buka ya tulang jeung kaleng lah. Jadi kedah nama toriko Qadiriyah naksaban kaita toriko lalakina. Oge toriko Satariyah eta awena. Jadi kasebutna Ratu Toriko, Raja Toriko. Jadi toriko teh aya toriko awena, aya toriko lalakina. Satariyah nari kalimah nanti paling kenca. Qadiriyah naksabaniyah mati katuhu kakenca. Ieu kedah apal saya ini. Harinya mah turun ka Nabi, ieu di Nabi kan. Ieu torikoh teh padikiran teh di Nabi. Bahkan Kangjeng Nabi nabi Quran pertama lungsur Quran surat mandu. Berapa ayat? Nah, itu mungkin disebutkan turunnya. Salapan. Jadi pertama lungsur Quran teh surat Al 19a. Ayeuna urutan dina Quran 30 juz surat Al kasabar hiji. Ka 80. Lupan kedah nama ka hiji. Kok Fatihah ka hiji gitu kan? Tunggu terus. Jadi surat kahiji teh dina Quran surat Fatihah. Padahal panggeulana lungsur surat Al-Alaq. Itu bujur dia. Itu. Itu nya jembringnya. Fatihah berapa ayat? 7 ya. Apa? Yasin berapa ayat? Surat Jum'ah berapa ayat? Jadi panggilan lungsur surat Iqra bismi rabbikal ladzi khalaqal insana min naon alaqoh teh. Bu, soalnya ibu tuh ngareuneuh. Oke bapak-bapak tukang ngareuneuh di kudu apa? Ya. Bahkan anakan pada dikahkeun dia seorang insan. Tadi kedah tauhid. Dari tauhidnya kedah hiji makhluk, hiji holik itu tauhid. Jadi tauhid itu berarti kalau hukum. Jadi kena paham hijina. Maka awal wajibin alal insan. Makrifatu ilahi bis ikoni dawuh ulama. Orang tanah Ruslan. Mereka Ibnu Ruslan. Bahkan dawuh Nabi Pak Lama Yohanes mina asal wal usasa wal ma'rifatul ma'bud qoblal ibadah. Maka tadi ulama masyrik maghrib pada netepkeun kudu nganyahokeun torikoh Qadiriyah naksabaniyah ieu torikoh lalakina. Oge torikoh Satariyah ieu torikoh awena. Urang dia ngaramah teu. Nah, akan tadi turutkan Nabi. Nah, unggul turutna. Maka mun di panangan mah Qadiriyah naksabaniyah diibaratkeun panangan katuhu. Maka mun ngamah torikoh Qadiriyah naksabaniyah berarti kan sabelah katuhu teu boga kencang. Maka torikoh Satariyah beribaratkeun panangan mah paling kencang. Maka dari kalimahna dipalih anu dianggo ku Kangjeng Nabi perjalanan Isra dipalih kencang ka katuhu. Bahkan Mi'raj dina latifatul sulul apa kana latifatul kolab sampai Rasidatul atau Sidratul Muntaha atau jajan nyaritakeun 7 lapis langit 7 lapis bumi anu sacan urang dieu acan urang saru mau ngalpoe ka langit teh. Jadi Quran mah bukan hoak dan hadis. Ilmu yakin ainal cerita Quran kena jong kan gitu. Imana iman taklid, iman ilmu, iman nian, iman hak sampai iman ma'rifatul kan gitu. Didikan ulama mah. Di ulama tadi ya di sahabat tabiin ulama ka urang kan gitu.
mun nyaho ulama pasti nepikeun, mun ulama teu nepikeun gagal. Mun urang nyaho kudu nepikeun. Kan gitu. Dilarang sanes gitu. Namun teu nepikeun berarti teu nyaho lah gitu we simbolna. Untuk kita mahal cenah. Mahal itu. Jadi dek ngaji ge raja mulu dan nyatun DP itu mah. Dari macam sebar impakna. Itu gitu ya mahal. Tapi mah teu apa. Nabi mah gitu. Gitu ke Nabi. Nanya ke impak ke Nabi. Itu sorry bener saya soal ini. Nah, jadi anu sami turut temut kena ajar mentana kalau sebenar-benar tadi nggak mengerti Kanjeng Nabi sampai Isra wal Mi'raj punya kesimpulan sholat ada 5 waktu. Di mana pahamnya ini? Dina Allah. Jadi ibadah kalau teh macam-macam. Karena ibadah lain berarti merek ibadah, tapi pahamna semoga amal ibadah kita diterima Allah. Jadi butuh atuh. Mun kitu. Ngan ngabahasakeunna ibadah ka Allah lain merek, tapi syukur ka Allah di pasihan badan sa kujur tadi al-alaq segumpal da. Alaq teh segumpal darah. Segumpal wabi anfusikum apalatu bimana dam bimana kabda. Surat Al-Mu'minun walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin. Jadi seorang manusia itu dirasaripati bumi dirasaripati bumi, maka sesudah Adam pasti melalui wadi madi mani ma apaan tuh bu? Itu kan kenapa? Wadi madi mani diperwan nyeritakan torikohin misalnya yang menjadi manusia kenapa gitu. Jadi sami laki perempuan pada ngaluarkan wadi madi mani kita magat jadi sumsum balung urat lama torikohna torikoh berliah naksaban susunan rono ruh nafsani 40 lalaki. Katuh tak? Sumsum balung urat lamat tulang nya. Sumsum balung ke tulang. Sumsum balung urat lamat. Jadi kariduna susunan ruhna ruh nafsani 40 lalaki. Tadi ibu-ibu nyalung. Jadi ibu-ibu carogena 40 satria. Karena tak sumsum balung urat lamat susun narona ruh nafsanya 40 satria muncul padalangan. Sami ibu-ibu ge ngaluarkeun wadi madi mani manikum anu jadi getih daging kulit bulu torikohna torikoh sataria. Torikohna torikoh sataria susunan arona ruh jasmani 40 bidadari. Nyawa nama bidadari teh 40 teh. Tak berarti urang teh boga 40 maka Kangjeng Sultan jadi Raja Wali diulang kumuridna hoyong buka bersama di sasi Ramadan diulang ku 40 murid kehadiran oge di bojona aya. Berarti jadi 40 hiji gaduh stok 39. Apa dia 40 ngadiran 40 hiji berarti dari stok 39 itu al insanu siri wa anasir. Maka kehadikannya mungkin harinya betul Nabi gitu. Nurun ala nurin yahdi lahulin nurihi mayasa. Jadi panggilan dijin kolkan nur urutan kedua yas aluna kaniru kuliru min amri robi. Tapi rubana itu bijofid nu adam wasron wa sama sodron. Ya kan gimana jasa. Jadi lu jadi jasa ke tadi kan saripati bumi, tumbuhan bumi dimakan ibu bapak kan itu saripati makan mereka jadi wadi madi mani manikum. Wadi jadi naon bu?
Wadi jadi naon? Wadi teh jadi pamungkus. Madi jadi cacai. Numal cacai teh nyata ketuban. Ari pamungkus pan aya balonan. Aya balonan teh. Kayak gitu, cuma ada mikir nya. Tapi lain tukang renang apa ngerenang bilang gitu. Jadi numal gitu. Wadi madi. Mani jadi bali. Manikum jadi epi disebut alakum tadi. Jadi turun amun untuk lungsurna bareng anu tilu. Maka saripati tilu-tilu ieu jadi getih. Getihnya kayak gitu jadi janin jadi murang kali gitu kan. Ibu berenang ieu. Insan teh ieu. Maka torikohna kudu dia nasaban ruhna. Ya aluna kaniru kuliruhmin amrul lebih urusan Allah tinggi itu urusan Allah. Isi cukup dikanyogon atau baru mau urusan Allah. Gak bisa ke urusan Allah. Nah itu kan nanya ngaliwat ke kanjeng Nabi. Jadi para anak itu cukup dikanyogon atau baru mau urusan Allah. Kami urusan Allah nyusut leho betul boleh mah. Ya. Walau kan nyusut leho. Apa yang terjadi kasir makhluk dirukukan sujud disujudkan ku Allah. Di situ minta burukan kalau ngarukukan nyaluntang tuh. Di seorang bojong buci menyaluntang begitu kan. Dengan nuhunkan kalau bisa ngarukukan nyujud dengan ngalumpangkan ke orang tanya. Kakak minta imah. Pasok minta kalau sok dipasihan. Pasok kumang pasihanan minta Allah kan. Ketinggal pandangan anak itu. Oh nanti sahatan masih ada. Semua pasti Allah. Yang banyak tahu kita tadi. Amun katingali minta kalau di pasar ku Allah, katingali nyolongkrong pananganan, ada sama orang. Pasal terakhir. Baru ngani gitu minta kalau. Sok gitu Allah gitu katingal. Cara tinggalina itu nganggo batu virus umpama kita enggak. Kadina kumaha caranya minta kalau. Diberi untuk kumaha. Syarat nanti ada apa tuh? Kanjeng Nabi itu kumaha utusan. Jadi kalau kita Allah kan utus, kamu utus kumaha tak? Begitu. Jadi kartos teh Allah kan melalui saha utusanana. Oke saha? Utusan Allah teh saha bae? Muhammad. Oke malah Dimana malaikat teh nyata yas'alunaka aniru kuliru min amri rob. Ari Muhammad teh bangsa jasa. Min da Muhammad. Tak itu ngajin tara. Itu gimana? Itu dulu apa jam pepayan sok tara. Jam sakal sok tara. Apa gendaan ngabisi engke ke? Tara ngapalkeun gitu tara ngapalkeun nompe atuh. Jadi syukur kalau teh ngelaksanakeun salat anu 5 waktu. Oleh-oleh Kanjeng Nabi di hasil mi'raj. Di mana? Eta teh. Sidratul Muntaha nu disebut Qoba Qausain. Atau saja penglihatan langit itu semua 7 lapis langit begitu darajan abdi moso hari planet bumi di mana bu eta kumpulan planet di Bima Sakti menceper di sekolah di mana dah di langit ibu planet itu langit dah berarti orang sehari-hari di langit kalian orang teh. Jadi sehari-hari teh orang teh aya di langit kita merenang orang teh dina planet bumi teh aya di gitu. Kata saya nama aya nama
minta kalau bakal datang ke diutusan maka beresan hablumin itu ini saling benci Islam dan Islam saling sikut ulah yang beda agama benci ulah jadi orang kan kitabnya kitab Al-Qur'an suruji Nabi menulis kitab mayoritas sahabatnya kitab tahu kesadaran dia Taurat kan Nabi Musa dua kitab Zabur kan Nabi itu kitab Injil kan Nabi opat kitab Al-Qur'an kan Nabi Nabi mungkin umat ngajak sasar tapi umatnya lupa sasarnya benar tuh nah bisa sasarnya jadi tadi yas alunakani kuliru min amri robi dong lobatin ngelanan kurang bagi dua jadi yas alunakani teh aya nu resep kana kasayang oge nu resep kana kaonan saya kan gitu teh urang batur begitu teh sakabeung resep kana kasayang seperti ieu kasayang sakabeung resep kana kaonan osong ngagibah abdi mah ngagibah mah tukangna menurut Al-Qur'an jadi na Quran teh gibah unggul eta ngan meureun urang nurutan manehna jadi na Quran teh nyaritakeun hade sareng hade unggul dan Quran nah berarti ngagibah itu nya ngadurah sakam nurutan maka dalil teh dalil akli dalilna jadi Quran jeung hadis mah lain keur akana ge keur akana saya gitu dikira apa jadi magaribah teu meunang asa ulah sata nurutan pada nu gorengna kitu maksudna kantos jadi Quran teh sipalna mah nyaritakeun hade jeung nya teu nya nu hayeuna mah alhamdulillah isi 50 tahun jadi kesimpulanna Quran teh nyaritakeun hade jeung turutan teh anu sae begitu jadi menang ngagibah menang bener kurang dina bulan cek akal ya mana nu goreng kieu nya hade kieu kan gitu hadirahna maka nu tadi hade jeung goreng boga dinar kunaon eta teh dinar kuliman papasan hade goreng teh kagungan jadi urang mah fitrahnya teu gaduh ka gorengan teu gaduh ka berarti orang ahli sur fitrah mana teu boga dosanya dah hade goreng nu Allahnya nyangakeun lo ka hade mun teh nya tah kitu namanya di mana periksa nya teu hade goreng teh kagungan Allah urang teh gaduh nah berarti fitrah ya ahli surga nya coba dosa sedikit gajan teu panu alhungkurnya nah gitu pengalamannya ngahujan gitu bener teu ngeuh ayeuna mah ngeuh nyanter teh jadi hade goreng teh kagungan begitu jadi orang teu boga jadi orang fitrah bersih begitu kudus bersih teh kitu ya nya hade goreng teh kagungan ayo kening pajengan anu saya nama Gusti Allah lawana tin nafsu pribadi aku nya karena bersih ali tauhid hade goreng kagungan begitu ngan abdi seneng kahadean oge kagoreng kitu seneng ulah mungkin da nyahungeun tatur ke tetangga ge nya bagi manusia mah tadi ya saluna kaniru kuliru min amri apa aruna kan bedanya udah dulu deh aya ruh nabati aya ruhani aya ruh jasmani aya ruh hewani aya ruh nurani aya ruh robani aya rohul kudu suci maka kadituna insan kam maka kadituna al insanu siri wa nasir bakal dinyahukeun kana rahasia al ilma yakin ainal hakul akmalul amantu gitu eta jadi cuma mangdei urang digoe teh anu dibolehkeun banyak hukum agama dari barulah darkum sadarhu
Sam gitu teh nusara hukum teh urang batur sakapeung sadar sakapeung pengaruh ruh ogena nafsuna seureun nafsuna teh nyaho di nafsuna aya nafsu amarah aya nafsu lawamah aya nafsu mulhimah aya nafsu mutmainah aya nafsu radiyah aya nafsu mardiyah kamilah kan gitu nafsu tak jadi hade goreng tak aya dina jiwa urang teh mun kitu ngan akal sehat ditimang nya contoh kana pengajian ini tentang kan kitu nih harus gitu kan ada mau bisa mungkin atuh da mau bisa mungkin kana diungkeun nya jadi sok sangeuk sok daek gitulah saha teh kitu teh urang atuh betul jadi sifat-sifat insan sifat-sifat manusia kembali deui jadi jadi manusia dina tadi wadi mandi mani dina saripati tumbuhan bu dimakan ku ibu rama kan dina saripati makanan teh jadi wadi mandi mani manikum dirama jadi sumsum balung urat ramat ibu jadi tidak kulit bu mana luarna mana je hari kulit luar jero hari sumsum jero luar mangka tepung nasi ibu ya jeung si bapak atau ieu panganten ya walaupun turna sakali tapi bareng-bareng jeung nutil kumpulan nutilu bahkan keluar tina iga tulang dada si ibu nu kasebut johar manikum johar manikum bijil geuting kamu cek orang tahu mah bibitna eta sumsum kamu lihat tukang tahu mah cairan nutra sumahna bisa-bisakeun antara cai jeung acina eta kasanjeureuk tahu eta bibitna jadi manikum kita saripati daripada nutilu maka disebut manikum jadi getih nu tadi wadi jadi pamungkus madi jadi cacai mani jadi bali manikum jadi getih jadi urang ieu balolotos maka umur 40 tahun 40 dinten dikandung dina patuangan ibu ku Allah nya miwarang malaikatul arham menarkeun eta si janin budak pedagog jeung budak soleh patuangan ibu nang sujud teu sujud bu ya betul apa sujudnya uno lagi jauh kayaknya sarujudnya oh gitu sarujud disebut batal maqdis tempat sujudnya boleh manusia boleh para nah batal maqdis bakal boleh di Masjidil Haram boleh di Masjidil Aqsa itu para kesimpulan wakil di mana terus mah di dieu heula mame sujud di begitu mani ya manawiyahna mani manawiyahna juga paham jadi di mana terus mah di sujud teh di kena perut ibu si janin tapi ayo oke nu kasebut gimana batal tempat sujudna para malah nyata yasaluna kaniru kuliru min amri nyata dina masing-masing latifah teh mun murid ilmu thariqah nya latifah teh halus maka eta mah batasanna antara perusahaan dada nya dada teh aya bab latifah aya 5 latifah 2 1 jumlah 5 maka kaituna aya tuh 7 latifah latifatul nafsi latifatul qalam nah gitu dan gitu tuh ya ayo mah we nya gila kagaliman jero gila kedah padang kedah ngedugikeun kedah ibu-ibuna kedah ngarengekeun hadir kana jadwal pengajian sok parinu di ngajina mingguan bulanan pinu eta sireum di sisi balik perem mau lagi suruh murid kabeh oh di sisi balik perem jadi pinu sisi na unggul
akur bisa duge gitu karena ngaji mah jeung ngaredul di nontang ngadul ngarajina lantaran ilmu mah teu beak-beak jampe wudu geus jadican jampe salat geus jadican amun duit satarobong ge beak diboyak teh nya kitu ngadul ngaji mah awet nya jadi sing ka cibat ngajina sing ka tamat cuma berenang teh begitu nya jadi jimatnya ngajina sing gimana yang nujetun pejat kumutu itu macamnya kelihatan dari tuna saru kayak bujur eta jetu kosong yang anu jetu eta mah nu pejat ku bujur asaru hai panas eta nu jetu jadi kadu jelu jimat ngajina tamat tauhidna Koreas enten maka kanjeng Nabi perjalanan Isra wal Mi'raj di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa perjalanan tengah malam tengah berang kenapa tengah berang itu bisa Allah di tengah puting ngambil puting mah geus rengse dagang nya itu maksudnya oh jadi bagian berang mah duhana ge duha berang mun puting mah duha puting eta karena saya dorong aja supaya pintar dibuka-buka hijab-hijab pengertian kaduha berang mah kerja tadunya sing dibuka pintu-pintu dunia kan gitu tertol kan usahamu nya kana ditu pun ketol setelah ngomong dia di tolmongan dina tolmongan lho belum ribu nya biasa tolong belum ribu itu kan biasa tolong kena bagi itu karena mah 20.000 jadi karena urusan dunia mah dan makhluk metikor butuh sing getol nya mengkakur anak mah kur incu mah gitunya hanya orang semua kana gitu jadi sing getol dua anak nya juga sing getol sang ngarti mah tuluy nya paksa sing teu ngarti jadi asal usulna urang teh kumaha kan gitu oh urang teh diriduna karena Adam karena Allah karena Muhammad maka lu sebut doa naga doa nur buat Allahumma nur Muhammad fi barakati Muhammad itu zaman nur eta zaman Muhammad ieu kan sayyid da doa Muhammad literalna sirahan dadaan beuteungan sukuan jadi beuteungkeun mim akhir sirah masaka mim awal maka ya berarti sirah bahasa dada sagarnya bageula ngaji Muhammad di 4 kalimat Allah 4-nya tadi al-alaq teh anu pertama lu 19a tiba-tiba anak Quran teh surah kahiji teh Fatihah namanya Fatihah teh naon heula basmalah pasti berapa huruf basmalah cantan hitung cara hitung Fatihah gitu jadi al-alaq 19 ayat bismillah atas nama Tuhan 19 huruf bilang enggak lima istilahnya ke malaikat kami ngebeja daripada tenggelam ke malaikat kan gua lagi tenggelamnya nya daripada tenggelam mungkin mending aja kan bejaan nya bisa ngelawan man terbuka non pakai malaikatnya memang lah ke malaikat itu masih nanya ke kami kan malaikat tulisan alam ngadabing abdi masih nanya kan kemana baik kau bandek begininya kan ada formalitas di dalam kubur parisan ku Allah ku malaikat bahasa ngajar ya di dalam kubur ya di parisan sampai ujak ajengannya ada mana buku bahasa mana jadi gitu tidak di parisan sebenarnya itu enggak amun diperiksa di dalam kubur ku bahasa Arab kurang dia can lulus ya pemeriksaan malaikatnya jika mau dikhususkan enggak jika enggak bahasa Arab bener cari yakin kan kan ilmu yakin ainal yakin paham tuh kemana baik pasti ku bahasa lingkungan kaum menurut mereka bahasa Sunda. Dah kabeh dawan Allahnya. Da urang itu ku Allah ngomong benar. La majuda
kabeh tapak lemah ruku sujud jeung lempang teh ngomong ge ku jadi urang mah teu gaduh tah jadi nu ngomong teh al-wadi tadi kalau gitu tadi itu boleh paku boleh jamul jam jadi kudu kebat itu orang mau bukrinya jadi parku boleh parku karena utusan gitu boleh utusan boleh ngakulah nggak tengah mau abdi mau walau tengah mau abdi itunya bakal kajian mama guys masih nih kalau untuk makai utusan nya kalau ke Muhammad layah mati layak kami pun ngejuntung memanggul mungkin itu akan ke Allah madatmut laisa kami selihi anda epikun upah maka pahamna ulama maka sebut ijma kias Allah mah lain warna lain cipta lain lebah bahkan teka kurungku bahkan surah mutafek nyarita kun umat mukmin jaga di akhirat baka ru'yat ka Allah ta'ala malah ke ladat kerja nikmat. Nah, itu di akhirat. Bakal ningali Allah. Nah, Allah ini tentu di akhirat mana? Kira-kira bu. Suminya dah orang bulan. Masa kira-kira ini tentu Allah ini gitu mah. Sebenarnya itu mungkin bagus semut bakal panggilan Allah. Jelaskan dikeluari. So panggilan Allah setara. Abdi meminang. Jeung tapak damelna. Kapan dia ngaji Allah mah dah mutlak mau jentara di wae jadi panggil teh jeung tapak dah pan ngaji Allah mah lain diri lain warna lain cita lain lah atuh di yaumul kiamah ge Allah mah lain jentul nu ngejentul mah alamna dong teh tengah hujan kajengan hujan sakit badannya hari ngaji harusnya mah teh hujan upaya ditentukan dia ibu dia respon dia memo iya supaya kita ngajina tentang kumalai katunya jadi kemah di pariksana langsung bu balik yomiki anu ngarap tuh di perkiamah nah cara nggak ada bisa terbobok nah siapa bobok itu hujan gitu kalau ngarap di yomalahir gitu mah lain gitu tentang sialnya jadi di diri itu ge merenang mafhum non mukron hakiki mah Allah lantaran malaikat jeung iblis itu kalau terus ke malaikat terus paling penacan jeung iblis sok penacan dan apa iblis dan apa malaikat udah apa ngaji mah kada ketemu ya makin sekali hikayatna ya Nabi Yahya, Nabi Zakaria pun ketemu jeung iblis. Orang acan. Nu mana iblis teh? Nu tadi yas'alunaka aniru quliru min amr rabbi. Dua golongan. Anu sae golongan malah, anu sakana al-kawanan golongan simpel gitu. Di masa setan nya iblis nyaho, ongko kudu diperangi. Merangan teh nyaho heula ditakoi bisa teh urang bakal kalah. Harinya moalnya mana iblis gitu dengan iblis teh golongan harus karena kawanan anu karena kasayang golongan malah air awena mereka daya ini betul ayah awena ya akan mereka turun araham malaikatul gawas, malaikatul dosa, malaikatul lakina. Malaikatul gawas teh lakina, malaikatul hamba maka kudu wau, anu bukan lakina. Tuh. Tuh kan kana jauh. Para nu menerjamin teh eta. Allah teh nyuruh eta, malaikatul arham. Dapalnya. Pak Haji teh ngurajaan. Pak Haji teh ngurajaan. Pak Kiai teh ngurajaan. Pak Dokter teh ngurajaan. Kenyahu juga namanya. Jadi ngurus dinarahin teh malaikatul arham. Mula laki mah malaikatul gawas. Maka di mana kita ronapai ke malaikatul gawas WA 081. Ibu nu penyakit naon teh? Ibu-ibu rahimna.
kista sampai nolih kanker hubungan lah akibat wau jeung malaikatul arham ya titah malaikat depan suruhan jadi malaikatnya pesuruh Allah pesuruh roh Abu Bakar pesuruh Muhammad malaikat pesuruh mana Muhammad mana Rasul jangan apa ada ya jadi Muhammad kan bimana jasad cuman usulin Rasul kan bimana ruh itu bukan usulin maka ada jasadnya wah ruhan mamanya nangkat banget tadi susunan roda ya ruh nafsani ruh jas jadi diinum bapak ayah opat puluh opat 8 biologan masukkan akaran masukkan buahan jadi sekali nama 7 ruh nabati rohani jasmani hewani nurani robbani rohul nafsuna amarah lawama mulimah hutnaina radiamar kamin apa kenapa jadi suka yang ada pesah orang sih ke batu oh iya amarah saya oh lawama saya tak eta teh dina apa teh hayang jadi juraganana maka positifna insan kamil negatifna sa begitu insan sasamunya kita nafsu amarah lah lawama hayang jadi juragan eta negatif no positifna insan kami maka karituna palikatuh golongan ruh nafsani palikanca golongan ruh mutahharok namanya teh anu kana kayu kana batu edek urang ngalakukan batu apa mapai posrona tak ieu ruh teh bakal cing alatak ngke di ditu teh osok di air di dia ririwa osok sepangi jeung ririwa ibu waduh jeung malaikat sama jeung eta wae latihanan aman tu billahi wa malaikatihi percaya kana ayana Allah jeung percaya kana ayana malaikat-malaikat Allah pada sampangi asanya asana we diri unggul geus amun geus alhamdulillah amun asan sing pangi ilmu yakin ainan gitu Quran teh bukan kisah-kisah nyata gitu Numan dia teh jadi manusia teh dina persamungan abi umi pada ngaluarkeun saripati makanan wadi manikum kadituna jadi gati jadi janin jadi manusia sampai gede letikna berenang lalaki dikawinkeun awe dikawin anu iya tadi ceritana kadituna dorong doa pemuda rumah tanganna sakinah mawadah wa berkah begitu kadituna sing rukunnya kacai gede salawi kadara jadi sabobot sapihannya sareng sa hese ngomong bener teh dapat jeung boro-boro ngaroran bagus remong ge ieu warudak rumah tangga nya geus remong ge rudak bab rumah tangga mah ngeunah ngomong mah nya maca mengeunah tapi migawe na seueur nya begitu turut tumut kana ajarman karena kalau benerna urang teh ngalaksanakeun salat ge meureun oleh-oleh kanjeng Nabi salat anu 5 waktu bahkan kanjeng Nabi mah salat mahdoh guer mahdoh bahkan seueurna dina guer mahdoh pasina tanpa terbuat doa terus aja buat doa ratusan rumah kacang turutan Nabi gitu salat duhana ratusan doa ribuan doa caranya aja minta duit baik salat nanti yang dagang payu umum itu ya tapi hari paham ilmu paham maka tadi sebenarnya ilmu sebenarnya mafhum tasdik paham yang kejiwaan orang teh gampang lantaran di data aya nafsu amarah lah akan paling berat maka dina tariqah sakarya dina tariqah qadiriyah dipepegang ilallah kaliu mun haji mah pagi umroh ni bulan setan mun di kieu mah
ilallah katakan lagi batul kol nafsu lawama mulina rukun haji iman kita lempar jum di bulan set wukuf di padang Arafah kita puji lah bikin baca puji latifah tiap-tiap latifah aya ausana namun gulik ilmu toh tapi kapan gitu orang gede ulama iya betul kan ulama itu sakur-sakur sakur suatu sakur tahapan iman taklid iman ilmu iman hak sampai iman ma'rifatul ma'rifat makanya mau ke 7 lapis langit 7 lapis bu urang mah kakara mah nyorang maat Bandung rame enggeus Bandung rame acan mana asli ngatos merenya asli ieu nyarita ke 7 lapis langit 7 lapis bumi geus nyorang amun geus asli eta amun acan berarti sih mina kana ieu mah ulah putus asa kadangnya jangan putus asa ngaroko baik abi hese sok ngaroko jangan putus asa ahli hisab nggak panik ngopi ngaroko tuh tinggal butuh ibu-ibu menuntut tuh jadi nu nabuh-nabuh nu ngampar nu seueuh-seueuh nu lapar meureun kalem ibu lo batu tuangna ya memangnya sampai jeput ketuang terus udah kemerdekaan itunya tong kemerdekaan tong kelaparannya pilihin dua-duanya lagi nya minangkana tadi lu jadi marusate jadi saripati bumi begitu apa yang nama maka sesudah Nabi Adam pasti melalui wadi mani ini ceritakan Nabi Adam yang siapa tong mahal upamana gitu kurang mengerti jadi Siti Hawa teh tina tulang rusuk Nabi hari tadi nu jadi johar manikum teh tina naon keluar tina tulang iga ibu tulang iga ibu nu kasebut johar manikum jadi alako berarti intina ieu teh sungsung amun kana tahu maka di bibir teh pisan jadi antara misahna eta cai jeung tahu teh hasilna teh eta bibirna teh anu pangumahan eta cai teh jadi direpresentasi jadi hasil jadi kedua bakal misahkeun antara cai jeung hasilna teh jadi geus ngumpul tah jadi tahu teh tah ieu mah jadi getih dina tulang dada is walaupun turun amun barang walaupun tulisan kan pasti nggak jadi budak gitu. Sebulan ngeheran 2 kilo 4 5 6 7 tadi kan bu nah berarti ngaji harus seperti itu mengangkat kalimana ilmu nabi nata ilmu takin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Allahu hak kata jalannya pak abdi mah mujud doma mujud sapi mujud hal sok ngomong eta mujud nama eta durhaka nah, jadi kadang dituntun makanya jalan itu dituntunkan balama tuh riuh orang lagi nuntun nah kamu dituntun nama daya nuntun aku kurubutan ya jadi ilmu takin iya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Allahu hakun iya dina terikosotan ya dina sebenarnya ya dina kodiyah daya dina sebenarnya dina satari ya dina satari macam pun ayat sadayana ayat tawaf muliling ayat lempar jumroh ayat soka marwah kan gitu ayat wukuf itu dina satari
maka melaksanakan toriko sataria sama dengan haji gede. Sama dengan kamu tidak pisan sama dengan unanon. Itu. Jadi melaksanakan pemikiran sataria Kodiriah nasabadiyah sama dengan melaksanakan haji gede pada subuh, pada maghrib berarti sampai saputing 2 kali melaksanakan haji gede. Ima berarti minangkana soal minangkana. Maka malam Jumat baca Yasin sama dengan satu tamatan Qur'an. Benar tak? Ternyata gitu. Sama dengan malam Jumat baca sama dengan satu tamatan Al-Qur'an. Berapa juz Quran teh? Berapa ayat Quran teh? Berapa? Berapa ayat Bu? Betul, dibilang acan ya. Berapa haji kan? 6.660. Jumlah 2666 berarti 20 am. 24 melaksanakan sholat 5 waktu sehari semalam 24 jam. Satariah wina 20 am. Itu maksudnya. Padahal fakta ayat Quran malam Jumat baca Yasin 6236. Berapa jumlah? 628 369 jumlah berapa? Berapa? 17. Jadi melaksanakan anu 5 waktu teh 17 roh. Jadi Quran teh fakta ayat Quran teh 6.230-an. Senilanya bilang ke membati wah lima kurang setor baca roge. Bisa gitu gara ibu baca roge mensetorna kurang sok nyelipkeun gitu. Termuseup kurang bergengsi kalau lupa bisa najong channel apa gitu harus uang itu beres kalau jampian kabeh ku ibu gak lumpang kayak di pegawaian tolong gimana beakun kabeh nah dinya itu menanya kan siapa begitu bilang mah. Jadi fakta Quran teh malam Jumat baca ya satu sama dengan satu tamatan Quran. Jadi Quran teh 6.236. Jadi surat Jumat teh surat ke-62. Yasin surat ke-36. Jadi ayat Quran teh faktana 6.236. Jumlah 7. Jadi melaksanakan 17 rukun 24 jam sehari sholat subuh berapa rakaat Bu? Sholat zuhur, asar, maghrib, isya. Nah gitu nya. Kumaha ceritanya bisa gitu. Alhamdulillah Gusti anu dijima bing ngalaksanakeun sholat subuh 2 rakaat. Alhamdulillah Gusti dipasan badan sakujur sareng hayatna hayat hirup. Enak gak? Sebelah kadahar, rote kadahar, lewat minum, kan bener gitu. Ayat jasa jeung hayat mengenai gak? Wajib syukur gak? Gak lima sholat minta buruhannya, tah, pengicip ke jeung renghat mapunah gak? Mantran ke ngicip, nyewan gak? Syukur majana. Kalau syukur, alhamdulillah Gusti, nya, syukur ngaprengak darah. Begitu, kan tementrak, ngicip tementrak, kenyewaan ngalinya. Maka syukur kalau dipasang badan sekujur sareng hayatna atau nabi karena Allah karena Muhammad atau nabi karena Adam Hawa atau karena abi umi karena ibu mulai orang untuk karena ibu orang gitu dua kan karena sekujur ya insan ya ringan kan itu ya tuh karena dia bukannya apa tadi oleh-oleh kan orang cerita kan oleh-oleh nabi seperti syukur Allah sholat dohor alhamdulillah Gusti namanya disibabli ngalaksanakeun sholat dohor 4 rakaat alhamdulillah Gusti dipasang 2 panangan 2 sampean jenak teh
asam urat gak lumayan deh lah nya pengen iya kadang dari ubaran weh cager takdir kan banyak sama menang kalau kelewat dengan hujan kumah lagi mau menang kelewat dan hujan ya lo kan nya maka tadi hade goreng gabungan maka kurang mampir Pitro layak pun ke surga Pitro iya lah tuh minakan jangan mana wali kieu jangan mau adil etanya nyaho gengen teh kami Allah bernya ngadamal marane teh jadi kedina jadi roh kan gitu pemarsalna ka ila rahmatal lil alamin teh jadi rahmat kenjen biadam maunya mayana urang mun teu adam kan gitu mau aya urang mun teu kana ibu kan makan gitu salat dohor syukur ke Allah di pasar dua pandangan dua sam ayeuna nu ka asar opat tengah ieu mah salat dohor amun salat dohor uleunna eueuh syuk eudeut dia penting gitu usukuan kan bisa jangan gitunya abdi mamanggih bahkan tetangga ngaran ge aya di ngeukeun anu jadi gitu begitu orang sholat itu pemuntah sholat ya diyakinkan gitu sholat asar syukur kalau alhamdulillah Gusti nabi jisim abdi ngalaksanakeun sholat asar 4 rakaat alhamdulillah Gusti di pasien dua saca dua ku mesti sholat asar teh irungan mata cek aku katanya cek kata jadi panuman ya tidak mampu mana ya pasti tidak Allah kurang makarin nutur kan pada makarin mikir kan nggak dina Quran sama-sama supaya ngundang maka kesebutna baterainya saya pun ya Sejenak berhenti dulu orang lewat. Sekarang menjadi baru kan? Nggak boleh. Dia udah pokok antara dengan awam. Sholat asar, jadi untuk sholat asar teh, cilian, kaleku ka hitung kena. Ada kali sholat, alhamdulillah Gusti, nama jisim abdi ngalaksanakeun sholat maghrib di 2 rakaat, alhamdulillah Gusti, di pasien 2 lubang pangambung, salubang cang, tuh lewat asuh. Maka untuk sholat maghrib pangamungan tekor abenya bakal rugi bandar rugi orang tukang rugi mah bandar mau ya bandar mau untuk rugi sholat maghrib di loro untuk sholat maghrib teh irungan rata dia temu ada dan batu karena sholat Isya opatro alhamdulillah Gusti nama jisima beli ngalaksanakan sholat isya opatro kan alhamdulillah Gusti dibersihan di daging kulit sum-sum belum gerak kan gitu opatro kan maka karduna asolatu imah jadi sholatnya dibalikkan imah mati amun lebihanan mau aya dingin mau aya jadi sum-sum belum gerak lah
gitu. Maka tadi Siti Hawa keluar dina jasada Nabi Arabna hatulang iga numurat nah sungsum. Nah hanusulkan tadi persamaan tiba pakai wadi madi mani manikum. Wadi madi mani manikum. Jadi sungsum balung urat ramat. Jadi na tulang iga ibu teh Adam. Pameget kata itu ngedeu. Dina wadi madi mani manikum tirama. Jadi sungsum balung urat. Jadi di ibu teh aya tulang sungsum urat lamar eta lalaki. Wadi madi mani manikum jadi gede daging kulit bu dina jahanam teh loba ari nu doraka awewe unggul apalagi manteu geus kana jahanam macan. Bukan jeung Nabi dicaritakeun dina jahanam seueur istri, dicaritakeun loba lalaki. Ngundang ber di mana bisa kepenakna demi jongkokan iman tina alat tadi. Jadi seorang manusia tina wadi madi mani manikum tilaki oke ti ibu ti bapak jadi sungsum balung raman ti ibu jadi gede daging kulit bu berarti kulit dulu bagian warangka sungsum balung bagian di dalam. Jadi di jahanam teh lalaki nama diceronya teh sungsum balung urat lah di luar nama gede daging kulit bu itu kakarak ayeuna sakit di beja mesti bejakeun pan nya abi dulu di ngabe nu kimal ke diumu di guha sorangan kan cabet jangan pikeun ben gitu kudu nepikeun. Khutbah siapa wasiat yang nepikeun. Tahu siapa ngabejakeun dia ulah paham setan kan. Nya, kudu nepikeun jadi ulama. Bahkan tadi kada bentes tauhid hiji makhluk hiji kada bentes. Nu mutus anu diur kan kitu. Ieu tauhid. Jadi tauhid mah kada ngati hiji makhluk hiji aya abdi majaji, aya abdi dopi, aya abdi abdi idopi dibagi deui aya insun deweki, aya insun sadaya nu mana insun sadaya teh, nu mana insun deweki teh. Begitu nyata insun sadaya teh ruh nabati rohani jasmani hewani nurani robbani rohul saya idopi abdi idopi karena insan kamil insun deweki insun sadaya jadi insan kamil teh karena insun deweki aya abdi majaji aya abdi hidup aya abdi hakiki eta ka Allah ieu kada ngerti. Maka perjalanan bapak-bapak ibu-ibu teh di bumi masing-masingna ka dieu teh Isra di dieu teh eta ngerti teh naon tasawur di imah masing-masingna tasawur di dieu dibejakeun jadi tas. Perjalanan Isra wal Mi'raj jadi ningkat gitu ibaratna. Isra perjalanan karena pengajian, dina pengajian dibejakeun, dina tasawuf karena tas. Jadi kesimpulan anak Kanjeng Nabi Adam jeung Siti Hawa teh kaluarna teh Siti Hawa teh tina jasad Nabi dan berarti tulangna murad nyata tina sungsum kadituna bisa ihtilami bisa lihar gilman dina ihtilami perjalanan mimpi lihar gilmani anu kaluarna eta mani dan tiba bahkan aya kisah seorang raja berburu ke hutan kencing karena batok kelapa bahkan tak kencing di batok kelapa di dinumba babi-babina jadi reuneuh anakna aja tak mungkin Siti Hawa ini kalau betul babi. Nah mungkin Nabi Adam dikandung maka ibu bapak dikandungku laki perempuan dikandung ibu. Mungkin jatuhna antara wadi madin sud manikum ieu ti Nabi Adam keluar karena bumi anu nganungna mungkin bumi ibu teh ibu per dina bumi teh
anasieuna bumi banyu, angin geni. Jadi anasieuna anu opat. Maka ya mungkin jatuhna teh tina sungsung ieu teh nyata karena jatuhna karena bumi. Nyata boleh nabi ada mimpi, boleh keluar eta si mani teh anu tiba-tiba. Boleh dibarengkeun jeung cinta. Oke anu keluar eta mimpi jatuh karena bumi, dikandung ku bumi. Jadi cek ilmu biologi larva atau larva bakteri bu. Enak kan jeung Adam eta Siti Hawa. Oke ya keluar tadi dina sungsung Nabi Adam. Jadi bagian tulang mau di bagian pamagat kita Nabi Siti Hawa mah ketidangi kulit itu. Jadi kalau tidak tulang